kumaha hukumna jima siang sasi Ramadan. Entong nanya kumaha hukumna kehead teh. Kenanya kene wae panggil puasa. Tah ieu mah bahayana gede. Abdi mah sanes heureuy untung ye jamaah abdi aya tiluan di dieu ka abdi nyarios untung ajengan bapak teh untung ngaos da bapak teh pejabat tara ngaos saplak ngaos ka Ciantik ayeuna bapak rek kiparat jimat Ramadan siang Ramadan puasa 20 tahun ka pengker dibata ayeuna kiparatna tak kedah kitu terang-terangan jadi aya kasihan ku Allah abdi teh emut 20 tahun ka pengker keur puasa Ramadan jeung istri abdi jima ti beurang tah dacan terang hukumna ari dosa mah terang ngan sugan teh teu kiparat teh puasa 2 bulan tuluy nu kahiji 20 tahun anu kahiji deui entos 30 tahun ka pengker cenah namanya gaduh puta 2 harita ayeuna puta abdi geus gaduh puta ta abdi teh sieun ka canak maot ieu dosa ai kitu kumaha caroge tos pupus tah caro aya tiluan ye nu caroge tos pupus nu kudu kiparat salaki istri mah teh kedah kiparat caroge makaning caroge abdi tos pupus kedah kumaha abdi sieun di ka canak maot caroge abdi ge tos dosa ta ka canak maot pancan kiparatna sami kiparat kieu lamun aya jalmi siang hari Ramadan keur puasa jima jeung pamajikan tah eta puasana rusak nya boga dosa nya puasa rusak nya wajib dikodok puasana nya kudu kiparat besar mun teh ageung kiparat agung nya eta kudu puasa 2 bulan tuluy mungkin di mana sawal puasa 2 bulan tuluy ngiparatan ijima siang hari Ramadan keur puasa kumaha cenah mun kubeas kenging ke heula teu meunang waka kubeas da kubeas mangan 60 liter pan 60 hari puasana 1 hari diganti ku 1 liter bikeun ka 60 pakir miskin sapakir miskinna 1 liter beas teu meunang waka eta da kudu puasa heula mun puasa geus ngalampreh geus ngeluh dioyangkeun teh bakal ngagubrak kabeh tah kakara atuh masih kuat keneh ieu mah cerita budak bola kene abdi teh cenah saprak ngaos ka dieu neme terang da kira-kira 3 tahun ka pengker imam masih anom kene nek saum saum da kakara 15 poe puasa datang cenah ieu cenah teu kiat kumaha saum teh moalnya teu kiat kitu tuh disuruhkeun ku abdi kitu ka jalong-jalong masih kene kuat teh ngagubrak teh udah terkuat tong bohong Allah mah teu bisa dibohongan cek Allah teh aing nu mere kuatna kuatkeun sok tiasa teu kubeas entong waka kuatkeun geus 20 poe teh teu wajib teu kuat ye ngeueum 2 jam we ti beurangnya na cai tasohor cicing na bikin kaleubeung da teh cai geura sok seger dilaksanakeun nang 10 poe cenah kuat tah ngeueum jadi asal leuleus ngeueum teu batal sajam leuleus keneh 2 jam leuleus keneh ti isuk ka sore ngeueum usahana teh penting tah geus teu kuat ti saum neme ku beas jadi teu bisa dibohongan da ka Allah ngabohongna abdi mah teu kiat saum nek ku Allah cek Allah teh aing nu mere kuatna ge da kuat keneh maneh tah akhirnya tos lamun teh mah aya hiji jalmi siang hari Ramadan jeung istrina keur puasa jima tos tak mungkin sawal puasa nu sapoe eta kodok hiji sapoe terus puasa nu 2 bulan da kudu tuluy kabeneran geus 57 poe puasa
sapoe di batal kudu balikan di ti sapoe kudu tuluy-tuluy mantap oge ulah jima ti beurang keur bulan puasa keur puasa haik anu ngomong kieu kumaha mun hilap panjenengan moal aya hilap panduaan sia teh keur ngalaan selempak lagi bakal ngomong ceuk pamajikan kang rek naon mun dahar poho bener keur puasa dahar poho bener jima mah moal poho moal depannya dua nana poho panduaan mun sorangan kakara nginum dahar keur puasa poho teruskeun jima mah moal poho atuh panduaan entak ulah pura-pura poho geus ingat kitu tah geus 57 poe teh batal kudu hiji deui kumaha cenah mun tos sami ayeuna wae kodoanana engke tasawal kodoan 20 tahun kapengker abdi mah tos tiluan anu wawartos alhamdulillah berhasil puasa 2 bulan tuluy-tuluy jadi tos awalnya entong menghadapi rayaku apaan ketika Idul Adha pan haram puasa tak kaselang ku eta kudu balikan deui ti hiji pas kali 40 poe puasa pas lebaran raya agung pan kudu buka puasa teu meunang puasa tah gagal tah gara-gara sapoe eta jadi kudu balikan deui jadi liwat entong sawal hafid raya agung tah tos raya agung ka dituna Muharram Sofar Rabiul Awal tah bebas itu teu aya nu haram puasa pek teh dipaksa teh leres kiateun ta tilu jalmi nyata anu tos 30 tahun kapengker jadi eta sieun geus ngaji mah anu wajib ge partai salaki hungkul istrina mah henteu sabab istrina mah teu puasa apa istri keur puasa salaki keur puasa tah nu wajib kiparat hudmah teh nu wajib denda puasa 12 khusus salaki da keur puasa di mana pamajikan pan keur puasa pamajikan mah teu puasa kumaha teu puasana ketika di ngomongnya ketika ditojos kuhuluna tah si menegul teh batal puasana pamajikan teh pan obeh oge katoel saeutik liang batal tak obeh kacolok ku ieu batal liang lamun istri wiwis obeh kacolok liang wiwis ku ieu sekelitan ku ujungna batal ieu mah dicolokna ku si bedegul ku si unyil teh tah jadi batal puasa jadi keur jima teh keur teu puasa pamajikan teu keur teu puasa ai salaki mah keur puasa keneh jadi teu meunang teu puasa kabeneran digawe pas digawe keras ya duka panen duka naon teu kuat ngalempe ya Allah Gusti abdi teu kieu sarungnya dibuka we bisi maot bisi kumaha we bisi kalaparan pan kenging buka we puasa geus buka puasa cek pamajikan urang ya nek buka we teu kuat geus buka puasa teh urang gelut yuk tah keur teu puasa jima ti beurang eta mah teu kudu kiparat da keur teu puasa teu kiparat urna da teu keur teu puasa da tos buka teh tadi ulah kieu wah tadi teh lapar arek buka padahal aya jima eta mah doa dan yang teh kadinya umpatna tunggu ngaji nya mantap kudu dijelaskeun kudu dipertelakeun kunaon pamajikan teu wajib kepada puasa 2 bulan turut pan sarwana apaan si pamajikan mah geus batal puasana oke pamiji mana 2 kali bener jima 2 kali ya begitu jima 2 kali mah di dalapan jadi beureun jadi 120 poe mun puasa degul geun 2 kali lain ke dipenting atuh tah eta teh kumaha waktuna tah ieu kita negaranya Senin Selasa gitu nya Senin kitu Selasa kitu
da anu can terang meureun disangkana teh kieu dosa unggul meureun aya pan nu ngeleyeurnya dosa unggul lah tobat teh teu apaleun kudu kiparat tak sesieuna mah kitu ari geus terangeun mah nya nu 20 tahun kapongker ieu aya di dieu jalmina tah itu ku abdi dicontohkeun teh sae ieu mah lain nyaritakeun kagorengan nyaritakeun sae abdi tos 20 tahun kapongker terang ayeuna bade kiparat we engkeun sawang entos sakiparat menuju wasis tos 3 tahun kapongker entos di kiparatan padahal kejadiannya 20 tahun tadi dia disebutkan jantan anu kudu di dia wa tajibu hadir kifarat ala rajuli la ala mar'ah wajib ieu kifarat kala laki lain ka awewe li annahu bi mujarradi dukhuli juzin min hasabati rajul batala saumuhuma karena awewe mah di mana-mana bersetubuh jeung salaki geus batal puasana tuh begitu bersetubuh aya nu asup kana liang kubul anu asup kana liang wiwis tah batal puasana matak lalaki unggul wa taqarraru kifaratu bulak-balik kifarat nu puasa 2 bulan teh bi takarruril ayam ku bulak-balikna poe jadi poe ieu jima poe ieu jima terus-terusan tah eta teh bulak-balik terus kifaratna namahan di daman deui. Jadi bisi aya ibu-ibu bapak-bapak anu kapungkur kungsi ngalaksanakeun dosa nyaeta ti bulan puasa keur puasa jima wayahna ayeuna teh neme terang neme emut neme sadat engal kifaratan kumaha lamun salakina geus maot dan kudu kifaratna ge salakina eta we ku beas 60 liter ku pamajikanana dipangnalangankeun karunya karo ge abdi di jero kubur ye tah buru-buru kifarat sanajan eta salaki teh geus ngeusa geus-geusan teh pan enak maksudna begitu maot ieu nikah dikeun sajen ingetna ayeuna karunya teh salaki nu baheula padahal salaki nu baheula teh ku nikah deui kanu sajen geus moal ngahiji deui istri mah jeung salaki nu terakhir di poe kiamat teh lamun istri nu pertama caroge nu pertama entosan ya gentos nu kadua katilu kaopat nu kalima tah babarengan di akhir teh jeung nu kalima kitu we mun nikah deui sami ditinggalkeun maot jeung nu terakhir tah kifaratna ku ieu wae beas 60 liter ka 60 fakir miskin niat kifarat jima siang Ramadan upamana caroge abdi nu tos maot pardu taala da kedah disebatkeun anu kadua paantel kulit sareng anak tere batal tan henteu